Cek Imam Usmu'i yudari hawahu summa yaktumu sirahu wa yasbiru wa fi kulil umuri wa yaksya'u. Dituliskan eta ucapan nabatu pependeku anjen eta hawa nafsu tong eleh anjenku masalah sakitu da masalah jodoh mah moal katipu pasti pendak najan cinta tedi aku sobaran etakan nyeri dina dada matakna ulah sok lo baca carita bahem kapaitna cintaku nyalira mun jodoh mah pasti namoal kamana lobakeun ku anjeun ibadah ngadua sanggakeun sadaya ka Allah Ta'ala tong sieun bakal jadi atau henteuna da eta mah atos aya nu ngaturna dijawabku eta pamuda fakaifa yudari wal hawa qatilul fata kulli yaumin ruhuhu yang taqata'u ditulisku eta pamuda nabatu reku maha bisa nahan hawa nafsu lamun dina unggal poe tiap waktu hate tepegat emut wae kaditu ka istri pujaan hate nu katuju nah bisa nyobaran ieu kanyeri lamun dina unggal waktu tiap hari ieu kanyeri tepindah ingkah pergi ruh jasad asa pisah jeung diri abdi. Idza lam yukhti sabra au katama lisirihi falaysa lahu mimma siwal mauti anfa'u tah papatahna ti Imam Usmu'i ka eta pamuda bila anjen tebisa mependena kana nafsu anjen tebisa sobarna tebisa nahan kana cacarita nyimpen hiji rahasia rasa cinta maka henteu aya jalan kaluarna jabi ti maot anu langkung saena da ari ibadah teu ari usaha mendingan maot daripada nalangsa ngalongok dina poean katiluna anjen kaget ninggal eta pamuda nyaran dena batu nungkulkeun sirahna dipariksa tening atos tebernyawa sami'na wa ata'na summa mitna fabaligu salami ila man kana lil wasli yamna'u pesan terakhirna ditulis nabatu ti eta pamuda katampi jeng nurut abdi kamama daripada ibadah usaha tara ngaji tara hirup ge jadi nalangsa ku sabab dibutakeun ku rasa cinta mangka maot jadi jalan keluarna
tapi sim abdi gaduh hiji pamenta. Dugikeun salam sim abdi ka anjeuna, ka istri nuku abdi dipuja-puja. Salamna intina mah salam cinta, ti hiji pamuda anu telaksana. Cinta bertepuk sebelah tangan tea, akhirnya sampai mati jadi jawabna. Pami cinta ngarasuka lebet jiwa, entrep di hati anak Adam jeung Hawa. Henteu aya ubar nu langkung saena, jabi titepang jeung jalmi nu